السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومواله لا حول ولا قوة إلا بالله قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة Hum fiha kholidun Para pemirsa di rumah Para sahabat Quran yang beriman Juga mobil khusus Para jamaah Para bapak, para kesepuan, para penisepuh Juga para petani Yang Alhamdulillah Saat ini kita berkumpul bermuajahah mudah Mudah-mudahan Riungan Kumpulan kita menjadi wasilah Kita semuanya mendapatkan berkah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Robbal alamin. Baik, sengaja kami semua di sini sebelum para bapak mencangkul karena bagian dari aktivitas mereka adalah petani terutama yang senantiasa berpuluh-puluh tahun dari rumah ke ladang, dari rumah ke sawah. Jadi pegawainya teh nyawaangnya alhamdul guys penting mah awak sehatang yeah. beteng sebe Imah page yeah. uh, duittul <laughs> mal jama <hat> <laughs> aduh Masya Allah mudah-mudahan orang saddayana singkenging Barokah Allah subhanahu wa ta'ala amin ya robbal alamin Oke okay, sing sehat walafiat amin. sing panjang umurna sampai 200 tahun <laughs> <laughs> itu baik kita awali pengajian ini dengan sama-sama membacakan basmalah Bismillahirrahmanirrahim baik sebelum kita lanjutkan mangga para bapak sadayana bilih ayano di tarosken mangga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Kia pakai Kiai Simkuring atas nama pribadi sarang rencangan pada itu maros ya. pak kiai ya. ya. mohon ini petani gening sahur pak kiai ya, matenah ti enjing sampai kasontan ti sawah balik kasawah sawah, balik sawah deh tapi rasakan kehirupan teh pak kiai ya. ya. jati petani teh asa pas-pasan wae ya, gitu pak kiai Iya. Ya. palai atau kawas batur ningali nah kumaha tah kumaha orang cara nah mayunan kehirupan mayunan kasabaran tidak bertani teh menurut Pak Kyai sok kurang sarerea palaai terang penjelasan di Pakai gitu pakai pengintan siap pertanianeta teh antawi tilu kategori kasab anu di berkahten ku Gusti Allah di pepari kabarokahan Amin menurut ulama Syekh Zakaria di di kitab Asnal matolim bahwa makanan terbaik yang dikonsumsi uh, yang paling baik itu dari hasil tani. Kenapa? Sebab dua alasan. Hiji petani mah mendekati tawakal ke Gusti Allah. luka dua nilai manfaatna anu ageng. Itu manawi. Sementawis sahur An Nawawi di kitab Al Majmu Syahrul Muhadzab bahwa pangkal penghasilan manusia itu ada tiga satu di bidang pertanian dua di bidang perdagangan dan yang ketiga di bidang produksi maka bertani ini lebih dekat pada sifat tawakal ai tawakal teh naon mang ai tawakal teh pasrah ka Gusti Allah, penting mah urang menunaikan ikhtiar macul Ken wae rek benghar ek ente etama urusan ti gusti. Allah. Nah, kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ngadawu, la yagrisul muslimu gorsan fayakula minhu insanun waladabatun walatayrun illa kana lau sodakotun illa yaumil kiamah. Amin. Ya hadis lumayan jadi <Gong> Ma matak pika bungahun sebab naon sahurkanjeng Nabi Shallallahu Alai Alaihi Wasallam wa bahwa lamunjalmi hiji muslim anu menanam pohon terus buahna diam kujalmi terusku maha diaam ogeku hewan diam oge kuahaku anu ngalangkung eteta bakal nyimpen hiji amalan and didinaikanshodaqoh Iumil kiamah sok aina orang kadangnya tarima tarimahanaas ge standurhanas ge maculhanaas ge uh, pare tinggal metik baik tinggal panen baik kira-kira loba manuk the gitu Kan orang teh aduh capek-capek macu mending lamun manuk nanti uh, hiji dua 120 reribuannya Masya Allah ehta padahal manaon padahalma ketika kita menanam padi emang anu ngahirrupen pare saha Gusti Allah nungin tun cairpan eta pare Gusti Allah anungin tun manuk eta sahak. Gusti Allah padahalma tinggal bahwa orang hiruk teh Gusti Allah lantas ketika emang manuk rebuan datang ngahakanan pare-perek nu siap kanggo dipetik di panen Aduh Masya Allah padahal mail seorang Kanjing Nabi Shallallahu Alaihi Alaihi Wasallam bahwa lamun orangrang tos pepelakan tulu dihakan di dahaar ku manuk etamangrupakan, sodaoh anu pahala anak sampai karena poe kiamat Su Masya Allah, Allah. nah ainak dibaliklah lamunal para bapak Punten ugue semoga duit ap pare dijual jadi duit kira-kira lamun hasiltina ngajual pare bisa sampai 10 juta kira-kira mungkin jadi duit 2 juta tilu juta di soda kokho awal the awal <laughs> nah tapi lamun- lamun dia akan kumanuk makan tekerasa gitu maka lamun ayaah pare urang anu di daar kusa Kadang manuk sing ikhlas Singri sing Riho sing eta mangrupaen sodaqoh urang jagadinapoe kiamat jantan pahala kangga urang saddayana amin ya robbal alamin. alamin gitu menawi jadi intina bahwa sing jadi orang Uh, petani anu sumbrigah anu bunga sabab petani lobapi pahalana Insya Allah lmuka hey. dua hayang jadi petanianu Barokah demangtah koncina naon koncina macul unggal dinten siap laksanaken gagawe siap laksanaken tapi ulah pohok tugas ka Gusti Allah begitu ngong ada tak bertawajuh ka Gusti Allah salat anu lima waktu Insyatah etak kuncina jadi lamun petani resep shodaqoh resep salat Insya Allah etap petani bakal hirup namunya Munggu Gusti Allah amin jarobal Allah. alamin Allah. jadi intina koncina ayam jadi petani Anu Barkah Legou lapang dada terus anuukaduana dan tetap melaksanakan tugas anjannten kawajiban orang seday enaknya eta salat anu 5 wow. waktu kita manawi uh, mudah-mudahan Ayh hikmah manfaatna wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wow.